Sabada Gusti Allah ngajelaskeun kamari bahwa ulah sekali-sekali ngajadikeun pamimpin ti golongan Yahudi, ngajadikeun pamimpin ti golongan Nasrani. Kafir-kafir ulah sok dijadikeun pamimpin di jero nagara. Kitulah aturan Al-Qur'anul. Urang percaya ke Allah, percaya ke Al-Qur'an, dibaca unggal mantes salat, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Iqra. Iman abdi ka Allah, iman abdi ka malaikat Allah, iman abdi ka kitab-kitab Allah Subhanahu wa ta'ala. Percaya urang ke Al-Quran, sebab Al-Quran mah lain buatan manusia, langsung wahyu Allah nu diturunkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah, di jero Al-Quran teh ngatur-ngatur soal kepemimpinan. Ulah sekali-kali ngajadikeun Yahudi, Nasrani, kafir-kafir dijadikan pamimpin. Ulah jadi presiden, ulah jadi menteri, ulah jadi DPR, ulah jadi gubernur, ulah jadi bupati, ulah jadi RT, RT acan. Ulah beges nya nama namu bae di nagara teh ulah sok dijadikan pamimpin. Alhamdulillah di Indonesia mah. Alhamdulillah di Indonesia mah masih sabodo sia. Maka Quran mah teu meunang bae teh kos kitu tah. Gade mantap. Milih-milih partai sing ade mun di jerona pemimpinna kafir sehebat apapun sloganana ulah dipilih atuh. Ieu kan balik deui ka urang, ieu kuari balik deui ka urang lantaran demokrasi teh di urang mah ulah sok dipilih atuh, ai aya kafiran mah. Ulah partai naon coba anu di jerona mayoritas kafir? Ayo. Aduh, si ade komo nu pemimpinna Kristen atau nu di jerona mayoritas belah meuli bejakeun hiji-hiji jaloba di dieu ge jelema nu milih eta. Itu ulah, ulah jadi urang anu mulus-mulus bae bila perlu teu kudu milih geus lah. Lantaran dia balayah nu kos kieu teh. Tah ieu sing hade ieu aturan Al-Qur'an tanggung jawab ka di hareupeun Allah. Sidang urang, Juned maju. Si Juned gahar. Ah, tahun sia hirup di dunia 60 Gusti malaikat. Potong 15 tahun mangga. Pernah milih pemilihan umum? Pernah. Milih naon? PDI. Aduh, ditanya nu mantak milih eta kunaon? Mantak milih Golkar kunaon? Haji Junaidi maju. Tadi si Junaid doang kuari haji. Sia jadi kiai kan? Mun. Bara tahun hirup di dunia 60 tahun. Pernah pemilu? Pernah sababaraha kali. Naon pilihan maneh? Beringin. Kunaon mantak milih Caringin? Pondok dibangun. Majelis dibangun. Naon deui? Belikeun Mio hiji. Ju mogok bae Miona. Nu ngarajina eueuh barang majelisna bagus. Tah eta bakal ditanya sing hade jasa aduh araringgis jas. Inggis jasa inggis. Masyaallah. Aduh sing hade. Bakal ditanya kos kitu izin jasa. Kiai Basri bayu. Basri yang ya. Bagus ya bangun ya. Berapa tahun hidup? 60. Pernah berpartai? Teu. Berorganisasi? Teu. Pernah milih-milih nyolok-nyolok? Nyolok pernah milih teu. Nyolok naon? Nyolok nu di imah. Sugan milih naon partai teu abdi mah. Kunaon nu mantak henteu? Lantaran eueuh pilihan hiji-hiji acan abdi nyanggakeun ka sadaya Sadaya tokoh bae abdi mah sieun ditanya ieu pelbakieuna doang ieu. Teu kabita ku duniana teu, abdi mah anti jasa, pernah dianteran ge leutik teu ditarima ku kula. Mun gede wallahu alam. Eueuh nu nganteran ja. Aduh. Nu jelas maneh kumaha hirup maneh, kula mah neuk nanjerkeun agama Gusti bae melalui ngaji. Isuk-isuk takrib riyad ku abdi diaji bae, abdi mah teu ngalingse ka urusan-urusan kos kieu, sieun jasa ka Gusti ieu ieu sieun balbah ditanya kos kieu. Hirup abdi mangan saukur mangga wae tama urusan nagara mah abdi mah nyalametkeun diri ngaji bae pan sakumaha tulisanana teh aya di malaikat. Oh iya benar, malaikat ieu mah geus bae barangkeun ka sorga. Wah, geus kikieuan bae. Waduh, sakumaha Maradona menang. Eta mana babaturan maneh itu Ki Junedi nya mah di dunia baheula jadi jurkam teh mah jurkam non Golkar ieu nya ge ka sorga nangan nya mah sakedeung di ka neraka kan sakedeung ka neraka sakedeung moal kebel jeung saeutik nya sakengkeongan doang sabaraha kebel ya sekitar bangsa 500 tahun lah. Ya Allah, ikir carita araringgis jasa iuran ke Gusti Allah. Nah, ieu mah sakadar instruksi ti Gusti Allah. Hiji, ulah sekali-kali ngajadikeun pamimpin baik sekup gede secara nasional maupun sekup leutik level RT ulah dijadikeun Yahudi Nasrani ada kafir dijadikeun pamimpin nu dipimpinna muslim teu etis. Teu etis. Nu ieu mulia nu dipimpina nyebut-nyebut asma Allah salat jeung sajabana ai pamimpina pamimpin nu teu percayaeun ka Gusti Allah. Betapa ironi luar biasa. Ulah ulah atuh saha ieu ieu nu bakal mimpin mukmin? Dijelaskeun di dieu nu bakal mimpin mukmin mah ya innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina amanu. Innama waliyukum tayalian pasti berarti anu ngarungurus maraneh kabeh manu ngajadi pengurus ka maraneh kabeh mah hiji Allah, nomor kedua Rasul Allah, nomor katilu walladzina amanu jelema-jelema nu ariman ka Gusti Allah jeung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta nu ngurus urang mah. Asbab nuzulna di dieu dijelaskeun wa nuzila diturunkeun ayat innama waliyukumullah teh lama gola Ibnu Salam. Barang Ibnu Salam Abdullah bin Salam nyarita ka Kangjeng Rasulullah pan kieu Abdullah bin Salam teh barang terus mengikuti Kangjeng Rasul manehanana diasingkeun ku babaturanana jata tadina nya mah urut tokoh Yahudi diasingkeun ku babaturanana teh di balaturan asalnya na nyamperkeun babaturanana lumpat asal aya babaturanana nu kadinya terus titah indit deui ku babaturan nu sejen sehingga nyara teu boga batur kesepian Abdullah bin Salam. Cek dana ieu kieu horenganan hirup teh niti dina bener teh horeng teu aya batur ieu teh. Nah kulantaran sepi unjukan ka Kangjeng Rasul ya Rasulullah aya naon Abdullah bin Salam kieu abdi teh inna qaumana sanyana kaum abdi ti golongan Quraizah ti golongan Nadir hajaruna wa faraquna ngajauhan ti abdi misah ti abdi bahkan wa aqsamu anjeunna sararumpah alla yujalisuna cenah moal babarengan jeung jeung abdi. Nyana geus gurat batu Abdullah bin Salam ulah di baturan. Tah ieu abdi kumaha atuh teu boga batur. Kangjeng Nabi senyum, sanggeusna senyum turunlah ayat ieu. Innama waliyukumullahu wa rasuluh. Ulah inggis Abdullah bin Salam, ulah kaget, ulah prihatin. Lantaran manusia mah bakal pararaeh nu ngurusanana. Yeuh, anjeun mah aya nu ngurusan nu istimewa, nu nyieun langit bumi nu ngurusan anjeun mah Allah. Innama waliyukumullah. Nomor kedua aya utusanana nu ngurusan anjeun mah khususna umumna mukminin mukminat adalah Rasul Allah. Tilu nu ngurusan para mukminin mukminat mah walladzina amanu. Mukminin mukminin ulah ngajadikeun pamimpin-pamimpin, pengurus-pengurus di kafirin kafirin. Masya Allah, ieu geus teu kapake di nagara urang. Ayat ieu teh geus teu kapake, padahal ieu teh terus datang ka yaumul qiyamah. Ayat ieu teh tah geus teu kapake di nagara urang. Ai teu kapake secara keseluruhan henteu. Aya keneh anu masih keneh memperhitungkeun komo di otonomi daerah kan masing hade memilih gubernur, memilih bupati, itu keneh ja camat mah teu dipilih lurah. Nah, ieu sing hade ulah datang ka dipilih ku urang Nasrani Nasrani jeung Yahudi Yahudi. Tapi nu kurang kadenge di perumahan geus aya lurah Kristen. Geus pugu di nu mayoritas Kristen mah di ditu di Medan, di ditu di Papua tamaja moal aya meureun bupati muslim, mukmin. Tapi ieu di nagara urang mah, di daerah urang atuh wayahna bae. Jore saeutik mah mendingan nu mukmin dibandingkeun jeung nu kafir lantaran urang dipimpin ku kafir. Coba bayangkan. Sanggeusna dipilih ku urang nu rada bagus bae atuh heulanan. Ulah anu sok maling, ulah sok nu korupsi pamimpin teh, ulah nu sok mabok, ulah nu sok zina, ulah nu sok judi mun aya. Tapi kadang-kadang di lembur hese. Nu dipilih teh eueuh asa. Nu tampil jadi lurah teh nu tilok salat, nu mabok, nu zina, nu judi di Lampung teh. Haju tepa ka dieu. Ka urang ka Cikupa. Baheula mah tokoh masyarakat teh diiring-iring rapi. Bagus kadeuleunna teh ngabersihan jalan, mamawa parang, gitu kan tokoh. Terus ka masjid nyana, nitah ka RT na sapuan budak tuh bari meuli tape nyana di dinya. Dua boronjong, tilu boronjong, duitna mah teu boga pangbayarkeun tah. Tapi panahaneuteuun eta kos kitu. Tilok aya bae mobil teh, mobil sepeda kena ambrang-ambrang anu aya sisi jalan teh moal aya. Baheula keur kula leutik mah komo deuk Agustus mah Masya Allah terasa bahwa urang teh bangsa Indonesia, terasa bahwa di negara urang teh aya presidenan, karasa di negara urang teh aya bupatihan, karasa aya lurahan. Naon sababna? Asal deuk Agustus bae, deuk Agustus SD dilatih kabeh baris baju kuduna putih bae kabeh. Sanggeus sakitu terus bendera na luar biasa kabeh ka unggar lembur ditendanan bendera ieu kabeh diputihan jalan-jalan teh kabeh make naon karaja cat baheula mah kapur ibah imah kabeh ieu kabeh budak leutik nanyakeun nu can sakola emang deuk naon ieu dicat Agustus mengenang kemerdekaan 45. Budak leutik geus terdidik kuari kolot teh nyahoeun 17 Agustus. Kolot teh nyahoeun 17 Agustus budak teh kabarana eta Agustus emang Agustus eta kolot tolol jasa nu tolol ya. Apa presiden nu tolol, apa bupati nu tolol, apa lurah nu tolol, apa masyarakat? Cak lurah masyarakat teman nu tolol. Heuh atuh. Talorol kabeh ieu. Teu nyaho ieu teh teu nyaho. Haju teu nyaho geus sabaraha tahun urang merdeka eueuh nu ngajelaskeun. Masya Allah, ngadieun kaca-kaca bae. Ge, lamun dibere duit, mun teu dibere duit teu baheula mah peduli. Nyieun kaca-kaca nang ti masyarakat kabeh. Ya Allah, nikmat jasa. Komo deuk aya bupati sakumaha deuk aya Raja Bilqis. Dihormat jasa bupati teh ka lembur teh, camat lurah teh masih keneh harismana luar biasa. Sebab naon eta? Di dadana aya kejujuran, di dadana aya keadilan, masih keneh ngurusan masyarakat. Terasa ka masyarakat teh ngeunaheun. Tah ieu mah kuari mah Masya Allah. Ieu mah di ditu di Lampung. Keur carita di Lampung bae mah. Tuh. Ieu nu jadi pamimpin teh anu kadeuleuna rada merenah we, ulah ngacak-ngacak nagara. Nah, ieu Abdullah bin Salam teh nyarita kitu cek Kangjeng Nabi, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina aman. Bahkan di satu riwayat mah lain kitu ieu teh, kitu nyaritakeun Ubadah bin Somit nu kamari hada bihada ka Kangjeng Nabi. Anjeunna cuci tangan, Gusti Rasul, besi pajar abdi teh ieu milu-milu jeung golongan-golongan munafik jeung Abdullah bin Ubay teu abdi mah. Cek Ubadah bin Somit, abdi mah tetep bae iman ka Gusti. Anjeunna cuci tangan, hartina cuci tangan teh bebersih di payunan Kangjeng, tetep abdi mah iman ka Kangjeng, teu milu-milu jeung Yahudi. Maka turunlah ayat innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina aman. Iya, ayatna wallahu a'lamu bimuradi, teu aya lian pasti waliyukum nu ngajadi pemimpin ka anjeun, nu ngurus anjeun hiji Allah Subhanahu wa ta'ala nu nyieun langit jeung bumi katut eusi. Nah, teu bungah jeung teu puas diurus ku Allah urang teh col ka alam dunya, nang saha ngalahirkeun urang jalamun lain menang Allah? Kunaon barang geus aya kuari urang ingkar ka Gusti Allah atawa maksiat ka Gusti Allah? Pan urang diayakeun ku Allah boga aturan nu rek ngurusna Allah, asal maneh nuturkeun aturan-aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang mah alhamdulillah jasa boga perasaan diurus ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor kedua, waliyukum teh aya deui anu ngurus ka aranjeun kabeh teh wa rasul, rasul Allah Subhanahu wa ta'ala, diurus ku Kangjeng Rasul. Pengurusan Kangjeng Rasul teh baheula di zaman Kangjeng keur hirup keneh maka rasa da aya aya Kangjengna, aya pengurusanana. Kuari geus teh aya Kangjeng Rasulna, masih kadenge keneh suara-suara Kangjeng, instruksi Kangjeng melalui hadis-hadis Kangjeng Rasul. Ketika dibacakan hadisna, instruksi Kangjeng ieu instruksi Kangjeng ieu masih kene. Ketika urang ngadengekeun hadis Kangjeng Rasul di Bukhari, di Muslim, seakan-akan Kangjeng Nabi na aya ngawujud. Matak dimuludankeun ku urang terasa Kangjeng Nabi aya keur instruksi-instruksi Kangjeng Nabi. Dah nu ngurus teh, nu ngurus kadua adalah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengurus nomor katilu walladzina amanu, jelema-jelema nu ariman, mukminun mukminun. Ila nu ngurusan teh, nu ngurusan nagara mulai ti politikna, ekonomina, budayana. Ieu nu ngurus teh kudu mukminun mukminun. Mantak alhamdulillah di Indonesia mah tidak diperbolehkan presiden beragamana lain mukmin, teu meunang di Indonesia mah, alhamdulillahirabbil alamin, kecuali pemajikan anak. Pamajikan mah sabodo tah mah teu milu-milu ngurus negara. Eh, presiden mah muslim mukmin, pamajikanna kadang Kristen, kadang. Tapi alhamdulillah di urang mah samar. Eh geus informasina aja samar cek ulama tuh. Informasi ti dieu muslim pamajikan ge, informasi di dieu Kristen, nomor ngaranna ge make kris-kris kos kitu. Heueuh deui lain Khadijah ngaranna. Mun kitu mah ngaranna Fatimah. Asana moal Kristen Fatimah. Ngadenge deui ti informasi dia muslimah, ngadenge deui dieu kafiroh. Jadi itu jelas cek urang mah. Datang ka kuari, atuh pang ngobrol henteu naon henteu babaturan lain. Cak babaturan sakolana muslimah nyana mah pamajikanana. Aya deui nu ngabatur jeung nyana kula, sakelas jeung nyana kafiroh cak nyana. Jadi kan teh jelas. Ah, Ibu Tin mah memang baheula emang Kristen dia mah, ngan haju asup Islam ka belah dieuna jadi kejawen. Kos kitu we eta mah geus jelas ta mah. Ieu nu ayeuna mah ieu samong. Ai SBY nama alhamdulillah Islam boga majelis taklim zikir deh. Ayeuna nama tilok zikir ngan boga baheula. Oh masalah tah masa kumaha boga ke ieu bae rumah sakit. Boga rumah sakit nya nama tilok di dinya. Tilok jadi pasien. Teh ieu alhamdulillah ya rabbil alamin, bukan orang boga pamimpin muslim bae heulanaan. Bener jeung teu bener mah teu meunang nanya ka kula, rasakeun ku kabehan. Apa jujur jeung teu jujur rasakeun ku kabehan. Gula ngazagur nyaritakeun presiden urang adalah Muhammad SB. Make Muhammad teu sih? Oh henteu. Jadi berarti naon atuh? SB. Tah jadi kos kitu. Nu jelas mak muslim nyana, mukmin nyana, jujur jeung teu jujurna kabehan ngarasakeun sabodo tah mah kos. Cak anu naik gaji jujur. Cak anu di pasar cabe mahal teu jujur. Sagedeung di bensin bakal naik 120%. Wah, ieu bahaya deui bae. Bakal naik seadag-adag. Geus dirancang sedemikian rupa. Tidak boleh ada yang demo-demoan. Masya Allah. Sabodo geus kubanyana bae geus ngatur. Jadi berean duit deui supaya milih deui kanya. Lah kubanyana bae geus. Nu jelas mukmin nya teh. Ya, ai menterina aya eueuh di urang nu kafir. Aya. Ai gubernurna loba di luar bupati, angga di urang mah ja alhamdulillah gubernurna atuh muslimah. Aduh, bujur di urang mah atuh. Lamun muludan teu meunang ka masjid nya komo keur hayob. Hayob mah teu meunang. Aduh, atuh kiai marilih muslimah. Sabodo teh mah kumaha nya bae. Nya kos eueuh di lalaki bae. Kemudian bupatina, bupati urang mah teger luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kalau bupati kurang nu di Tangerang mah hebat jasa. Aya hebat tenan. Kata nyieun jalan tungtung masjid eta sok itu ngejepat tah eta. Wah, rata geus pokona sakitu bae geus. Berarti cenah kiai disogok, lain disogok nya nyieun jalan. Atuh kiai disogok henteu aing bae maneh sogok da henteu. Ngan begitu bebeja kanyana, siap. Kuari mah lantaran moal jadi bupati di jauh siapnya henteu. Tapi akhirnya dedek jadi bupati, siap tah eta kenang-kenangan Bapak Bupati Ismet Iskandar, alhamdulillahirabbil bisa dinikmati kurang teh jalan raya tetep pemindahan jalan ieu tulisanna mah ngan can ditandatangani ku desa pemindahan jalan ieu ka ditu nang meuli teh tanahna teh sebagian teh gede jalanna ka ditu kulantaran haju kabelah dieuna aya pemilihan desa can pati diurusan padahal hari teh kula mah siap jeung tokoh masyarakat tah tihang listrik ge deuk dipindah-pindah ke kulantaran anu tanggung jawab bari teh siap datang ka kuari tanggung jawab tinggal tanggung jawab jangan teu tah asal dilepaskeun we kos kitu tah. Tah gitu aju aya deui tokoh masyarakat nu ngomong deh tuh urusan deui ke siap ulah datang deui ka Pak Ismet nya mah barahan ngan wallahu alam ya henteu deuk naik deui pemerintah mah kos kitu ja asal deuk naik we barahan asal teu deuk naik pelit. Aduh, masya Allah. Ngan nu jelas mah alhamdulillahirabbil alamin tanpa teman tanpa aya naonan peduli Pak Ismet peduli luar biasa nu mentek peduli lantaran ka masjid mah kukula ditolak kukula tah ulah ka masjid atas sama pemerintah buat masjid jangan ulah kunaon emang cek Pak Bupati haridang ke dipake diukna mun hayangnya rahasiana kos kitu tah dek mere 500 juta ka Masjid Al Istiqlal tolak kukula jangan. Lantas apa saja cak Pak Bupati jalan saja jalan mah memang parantina sama pemerintah jadi aman Masjid Al Istiqlaliyah saperak ke atas nama pemerintah teu teu aya atas nama pribadi nama aya 10 juta Pak Ismet teh jang Masjid Al Istiqlaliyah tapi ari jalan mah ta eta nang nyana alhamdulillah pemindahan tihang listrik gardu listrik cepat eta Pak Ismet mentak alhamdulillahirabbil. Urang doakan mudah-mudahan panjang umurna diberi sehat ku Gusti Allah dijauhkeun tina panyakitna nu jelas nyana peduli alhamdulillahirabbil alamin. Kakurangan-kakuranganna atuh loba sarua wae kan ulah neuleuh kakuranganna sakituna bae heulana ngan ieu keur carita pamimpin mah kudu nu mukmin ulah nu kafir ieu bae heulana. Nah, walladzina amanu nu mimpin aranjeun kabeh maka hiji Allah, kadua Rasul Allah, katilu jelema-jelema anu arariman, ulah anu kafir Yahudi jeung Nasrani ulah. Sing ade sekali deui ke para masyarakat, ulah sekali-kali ngajadikeun pamimpin kafir. kafir. Kudu mana? Walladzina amanu. Ulah sambarangan iman deui, sakadar boga iman doang mah can sah jadi pamimpin. Anu mana tuh? Teruskan. Alladzina yuqimuna sholata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Jelema-jelema anu dek mimpin aranjeun kabeh mah, anu bakal mimpin aranjeun kabeh, nu kudu mimpin aranjeun kabeh mah mukminun mukminun nu kasipatan ku alladzina yuqimuna shalah, anu ngadirikeun salat. Tah kuduna nu sarawat, gubernurna salat, bupatihna salat, lurahna salat, camatna salat, presidenna ge salat. Eta tah pemimpin mah alladzina yuqimunas. Kula dek kula mah dek nanya bae, di Balaraja lurahna sok salat? Sia teu wani ngajawab, awas ya burut ya. Aing nanya sebener-bener ulah waka ditanya nu di dieu mah heulan kumaha aing bae heulanan. Mah nu di ditu bae di Balaraja di Cisoka, di Cisoka. Lurahna salat henteu? Tilok sia wanian mending mun eueuh di dieu keluarga namun aya. Cikupa Sarwiti ya. Sarolatan teu lurahna. Aduh. Pasar Kemis mah geus jawab ulah geus boleh ditanyakeun teman. Ulah bae geus pokona Cilongok Pasar Kemis boleh ditanyakeun teman. Urusan salat mah geus di kantong kabeh teman. Nyaraho bae aing mah. Mun bangsa koprok nyaho aing dah. Ya Allah ya Rabb. Ikut ala lakur jeung Quran, ieu mah keur cerita Al-Quran ku hese jasa yang nu akur jeung Al-Quranul Karing ku urang dibaca, diimani ku urang teh kunaon urang aya milih kos kitu. Ye, pugucana nu di ditu mah kiai nu dipilih jadi lurah, barang eureun bah, barang jadi lurah, ja eureun jadi kiaina. Tolol di teh budak. Masya Allah, meureun asal asup ka dunia eta bae aneh. Tadina jadi ustad barang jadi lurah eureun jadi ustadna. Tadina jadi kiai barang asup ka dunia eta eureun jadi kiaina. Berarti dunia eta dunia naon? Kok bisa jadi kos karari itu heran sih? Lain beki hebat, lain beki mantap, begitu dipilih ku masyarakat teh terasa bahwa ini adalah merupakan suatu amanah. Aing teh kadanan asa didelekeun ku Gusti mah atau asa didelekeun ku tokoh-tokoh masyarakat heulanan. Ieu teh pan amanat ieu teh ya. Luar biasa, tapi kunaon asal tek asup ka dunia eta nu tadina salat jadi henteu, nu tadina tilok mabok jadi mabok, nu tadina teu nyandung, nyandung onam. Heran eta berarti dunia eta dunia naon kok heran? Di mana bae ge kos karari itu heran. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Berarti eta dunia jahat eta kos. Gak geser kode ku mata urang, tatarina bagus barang jadi kos itu jadi teu bagus. Aya naonan berarti di dunia eta tah. Tah heran teh mah pamikiran geus kula mah ngan saukur neuleuh ku mata kula, apa kula nu salah, apa kula nu bener. Apa kula nu bener, apa kula nu salah. Apakah memang eta kos kitu bae apakah dan apakah? Eta teu harti asal teh we jadi kos kitu, kos kitu. Ya Allah, ya Rabbi. Kiai jadi DPR, kerja di kerja jadi DPR mah Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Barang jadi DPR, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah pulang ke rahmatullah. Barang jadi DPR teh di mana teh di mana? Babaturan kula jadi kiai di Bandung, terpilih jadi DPR. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malah ka kula barang kapanggih teh nyana hangat dan babaturan mondok ieu terus pelukan jeung kula. Cenah cek dina kiai ulah milu jadi DPR. Kunaon gitu? Ulah we datang ka kula bae cek dina teh. Atuh sia ge atuh eureun atuh geula cenah sakedeung deui. Ya Allah, aya naonan atuh dunia eta nya nganasehatan kitu. Bisa nganasehatan kitu tah. Masya Allah, hiji deui nya pinter ngajina di Bandung keneh, ngaranna moal dibejakeun. Masih keneh nya pinter ngajina Samsiah Ukudul Juman teh ditalar ku nyana. Ngan kulantaran di kota hirupna teh kapilih-kapilih dah jadilah DPR. Luar biasa hebatna di Bandung ieu. Osok ka dieu ka Tangerang. Geus nganasehatan kula ulah ilu-ilu cenah ge ulah ulah geus selesai jieun cenah. Lain eta kitab dek kamu lakukan ngomong kitab cak lalanan kan nungguan eureun kumaha mun paeh kuari kuari mudah-mudahan panjang umur paeh cenah sagedeung deui heulanan ieu. Ieu kuari dek neruskeun lah cenah geus kararieu malulu cenah kena urusan anu. Berarti heran tah. Di dongeng-dongeng asal nu jadi kitu bae ka ditu kitu. Berarti naon eta? Wallahu alam lah, jakarari itu dongengna ieu mah tinyana dongengna kararitu. Kamari Tangerang deui tas nikahkeun. Ngobrol teh jeung mantan. Mantan pemerintahan. Yang ngusapan ka kula bae. Kiai pernah di organisasi ente, partai ente. Bagus itu. Pan bagus. Kula ceknya, kula di partai teh 4 periode ceknya. Laju alah geus cenah geus ulah sok milu ceknya teh. Emang kunaon? Alah. Alah. Eta kula ulah salah asup ka dinya kok alah-alah. Lain mimpin nu bener tapi alah-alah. Aduh, aduh, aduh. Berarti eta dunia teh akur jeung hate nya lagi. Geus kula ge cenah ieu tobat nyoka tobatan nya henteu ngan alhamdulillah we dipanjangkeun umur ku nyana. Alhamdulillahirabbil alamin. Kapanggih jeung Pak Saifullah mantan bupati. Ngameluk bae ka kula. Tek ngobrol jeung kula. Sekarang Bapak di mana bejakeun nyana kegiatan-kegiatannya nyana mah bahkan Iqro. Jih hebat mantan bupati bahkan Iqro. Ayo nyana ngadongengkeun ulah Pak Kiai mah enggak usah ikut-ikutan segala udah cukup. Dongeng Pak Saifullah mantan bupati urang Tangerang. Udah. Saya alhamdulillah jaga nanti mendengar Pak Kiai pengajian walaupun saya belum, tapi hati-hati jangan ikut partai ya caknya. Ah, aing geus kadengean abe aing ulah diajakan ku sadaria. Sok aing ngajakan bae ke partai teh aing mah ting bating ulah aing mah. Langsung ngadengena kos kararitu tah. Asal nu asup bae ka dinya kitu ja dongeng. Cih. Tah ieu horenganan akibat teu akur jeung konsep menang ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Akurkeun jeung konsep Allah. Nyaho-nyaho heula urang matiin mah. Jauh ye ti dituturkeun ieu mah nyaho bae heula. Ieu mah Al-Qur'an emas ti Allah ieu mah. Lain menang manusia. Cek Allah nu ngurusan maneh mah nu jadi pamimpin di antara maraneh kabeh mah walladzina amanu, jelema-jelema nu iman, yakni mukminin mukminin. Mukminin nu mana? Alladzina yuqimuna shalah, anu konsisten ngalaksanakeun salatna. Anu di mana dur bedug nyana aya di masjid. Dur azan aya di masjid. Bila perlu panakol bedugna cekelan ku nyana. Balangkeun. Takot kita alladzina yuqimunas hiji tah geus lepas tadi urang geus eueuh tah. Nomor kaduana wa yu'tuna zakah, anu selalu ngaluarkeun zakat. Atuh jelema bagus jasa ieu mah. Salat konsisten istiqomah, zakat dikeluarkan bari jeung wahum raki'un. Mukminun anu jadi pamimpin teh nu ngalaksanakeun salat kalawan istiqomah, ngaluarkeun zakat kalawan istiqomah, bari ngalaksanakeun salat jeung zakat na wahum raki'un, nyana aya dina kakhusuan ka Gusti Allah Subhanahu atau khalifah jeung khusus salatna. Allahu akbar, Allah Maha Agung, keagungan Allah eueuh nu nyarupaan ka Gusti Allah. Dek teu kumaha agungna langit katut desina, bumi katut desina, berikut aing adalah nangieun Allah Maha Agung Allah. Moal kadeuleu jabatan jeung dunia lamun urang ngarasakeun keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Gusti keagungna Allah, ku agungna Gusti abdi ditangtungkeun ku Gusti. Allahu akbar, ruku dirukukeun ku Gusti. Agung amat Gusti teh, lantaran mun Gusti henteu ngarukukeun abdi moal bisa ruku abdi teh. Ieu teh lurah ieu nu salat teh kos kieu. Bupati, gubernur, presiden, sami Allahu liman, Gusti maha segala-gala. Tah eta nu kudu jadi pamimpin teh nu ngurusan urang teh anu alladzina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum raki'un. Kararusu salat. Pangneangankeun coba kuari mah ulah sa Indonesia heula sa kabupaten bae hiji bae pamimpin anu alladzina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum raki'un. Eueuh. Kalau urang dipimpin ku bupati kos kitu atau ku camat kos kitu atuh geunaheun di desa, di kecamatan, di kabupaten, kok mau ku presiden mah ketika dek datang teh nyana ceramah ngeunaheun ka hate urang. Dulur, yuk urang salat ka Gusti Allah. Pamimpin teh atuh ceramahna ceramah salat. Atuh emang nyanana ge sok salat. Besi boga harta geus nisob kaluarkeun lah zakatna. Lantaran nyanana ngazakat atuh saeukeun. Salat da sing khusyuknya, urang belajar khusyuk mun teu bisa yuk ka pendopo jeung kula-kula nu magahanana. Mantep. Lain mantep, mantep kata mah. Cek bupati atuh lagu urusan aing sia bae heula nu khusyuk. Jadi wah nu hararusu kabeh ngan lamun konsep ieu diterapkeun be istimewa negara. Masya Allah. Sekali deui Quran ngajelaskeun indama waliyukumullah wa rasuluh walladzina amanu alladzina yuqimunas wa yutunaz wa hum atawa dijelaskan wa hum raki'un yusalluna sholata tatawwu'i. Ieu mah Sayyidina Ali keur salat Allahu Akbar neng 2 rakaat aya fakir miskin menta-menta, begitu menta-menta kaleret ku Sayyidina Ali, terus bae Sayyidina Ali keur salat ieu beres salat fakir miskinna keur aya keneh dia nungguan Waalaikum assalamualaikum tegera wiridan langsung bae boga cincin-cincinna Sayyidina Ali teh tet dibukakeun yeh jang maneh berangkat berangkat deui eta Sayyidina Ali mah hayang keur salat teh keur salat lantaran nungguan dibuka nu aya eta bae andai kata diperkirakeun andai kata teu make cincin harita Sayyidina Ali naon nu aya mungkin sorban naon nu aya deui mungkin baju ka Sayyidina Ali mah kos kitu tah mun aya fakir miskin teh embung bae dipersabankeun. Urang mah lain kitu bang saya tuh budak kita ini teh kararabok aing mah atau ada mah duit di dia 10 juta kayaknya atuh 1 juta 1 juta boh moal aya mere fakir miskin 1 juta 100.000 100.000 atuh moal komo anu anu jeger keneh mah atuh 1.000 1.000 1.000 ge moal jangan anyar eta bae nu monyet teh geus gadeul kira teh ya karim Sayyidina Ali mah pohara jasa ngadak datangkan dijelaskan di dia yusalluna sholata tatawwu'i ieu khusus ka Sayyidina Ali atawa pamimpin teh anu sok salat geus teu nyaritakeun salat-salat fardu tama emang geus kaparduan kawajiban nu ditambahan deui salat sunahna luar biasa. Ieu pamimpin teh kos kitu tah kemalah lamun milih lurah ieu teangan nu kos kieu anu alladzina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum rakiun jeung yusalluna sholata tatawwu anu rajin jasa salat sunah mah. Geus lamun nu rajin kos kieu mah engkena ngeunaheun urusan KTP lancar jasieun ka Allah nya urusanana, urusan SPPT lancar jasieun ka Allah nya urusanana, henteu terlalu neuleuh dunia nu penting karapihan jeung inget tanggung jawab di hareupeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana kuari pamimpin nu boga pikiran tanggung jawab di hareupeun Allah. Wa may yatawalla Allah wa rasulahu walladzina amanu saha jelema anu ngajadikeun Allah sebagai walina, saha jelema nu ngajadikeun rasul sebagai pemimpin, saha jelema nu ngajadikeun alladzina amanu mukminun muminun sebagai pemimpin. Fa inna hizballahi humul ghalibun bakal menang lantaran geus jadi tentara Allah, sebab tentara Allah nu bakal ngelehkeun ka Yahudi Yahudi jeung kafirin kafirin. Matak fayu'inu wa yansuruhu. Lamun pemimpin model kos kitu bakal menang negara. Pamimpinna ieu adalah yuqimunas shalah. Ti mimiti presiden datang ka lurah yuqimunas shalah. Pemimpin ti mimiti presiden datang ka lurah wa yutunaz zakah. Pemimpin ti mimiti presiden datang ka RT datang ka lurah wa hum raki'un. Wa may yatawallallah saha jelema anu ngajadikeun pemimpin Allah, pemimpin teh Rasul Allah, pemimpin teh jelema-jelema mukmin model tadi. Nah, ieu fa inna hizballahi humul ghalibun. Ketika Amerika nyerang, siap. Ketika Inggris nyerang, siap. Ketika Jepang nyerang, siap. Pokoknya mal mundur saeutik-etik acan jeung kafir teh paek teh jadi lalap sorga bagianana. Teh sebab anu salat teh anu salat nu kadeuleuna teh ridho Allah sorga. Ketika dek perang. Perang eueuh kasihan saeutik-eutik acan perang teh ngaluhurkeun agama Allah, menang luhur agama Allah, ya'lu wala yu'la eleh sorga eueuh rugina. Eueuh rugina. Tapi ketika pemimpin anu duniawi eueuh sama sekali ka ukhrawiyan atau ka akhirat sadaun bawang ge henteu, ketika dilalaga ku kafir geus gageter ti heula nirisan. Awas, jangan main-main. Kalau ini tidak dilaksanakan dan tidak ditepati akan diembargo. Wow, sieun nya. Kajen ting huluna di kieu-kieu, siap bae. Iyalah pemimpin, tapi lamun pemimpin alladzina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum raki'un, mawa tegar ujianna ka masyarakatna. Ngeunaheun ka masyarakatna. Ya, urang bergerak merdeka tahun 45 lamun teh dipimpin ku ahli-ahli Allah, wallahu a'lam. Urang teh dongengna teh dipimpin ku ahli Allah. Di Jawa Timur dipimpin ku ahli Allah, Jawa Tengah dipimpin ku ahli Allah, Jawa Barat, Banten dipimpin ku ahli-ahli Allah. Nu matak boga semangat anu luar biasa teh. Sebab pamimpinna Allahu Akbar, Allahu Akbar, gimbir Belanda. Datang Jepang, gimbir Jepang, Inggris, gimbir Inggris. Lantaran naon? Allahu Akbarna fil qalbi wa fil lisan. Ngeunaheun. Kadeuleu kurang salatna rapi, zakatna pohara. Nah, dipimpin ku nu kitu ngeunaheun nuturkeunana. Coba kuari lamun Amerika nyerang ka urang, deuk kumaha urang? Deuk kumaha ieu? Cak negara teh, cak presiden atuh rakyat bae lain lain mah mandiri bae cak cenah teh. Cak bupati alah aing amankeun cenah atuh cak cenah. Di kamar bae kunci sia bae ka ditu perang. Aing nya yang salamet aing urang teu modar. Itu beres tah sebab ante allazina yuqimunas lamun allazina yuqimuna shalawat itu udah zakat tegar di hari. Di hari cara Kangjeng Nabi nyekel bendera perang ngalawan Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman tetap nyekel bendera jadi panglima siap. Jadi nu di tukang teh ngeunaheun mantep jasa. Tah ieu lamun pamimpin kos kitu tak nikmat anu luar biasa. Nah, kamari di Banten Ahmadiyah di Pareuncitan banyak siap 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 sakumaha gembel. Aya keneh tah hudang tah. Cek kula mah kurang loba, 12 lah atuh lah, 27. Sampai ngeunaheun we kadengena, jang nyingsieunan Kristen. Awas coba-coba sia Kristen, asup ka Banten, ye emang kumaha gitu, pencit sarua bae. Geus geura asah, diterep ya diterep, golok asah urang terep. Jang naon, sakedeung deui, mencet kebo. Tah, ai Banten mah aya bae, urang Tangerang sing hade. Diliak-liak teh awas deuleukeun emang baheula sejarahna Cina ti diparencitan. Dipecit emang kumaha kudu mandak nyana asup deui ka Tangerang ge. Ieu ngaran-ngaran kolot nyana keneh tanah teh nu aya di dieu ieu. Dibeli ngan ku nyana. Kuari cara dicing di dieu nu baheula di gedoran teh ya Cina. Kuari baralik deui ka dieu. Sakedeung deui digedor deui. Kuari geus kieu bae jawara. Macem-macem cek nyana teh. Gedor sia ku aing. Awas limbahna teh dibikeun ka aing awas. Cina sieuneun ka urang, Cina sieuneun. Sebab lawan jawara di urang mah tetep bae aya Allahu Akbar. Ya awas ya ku aing. Aing mah kajian ku kumaha ge. Leuh pokona mah paeh susah ieu. Jawara teh kos kitu tah. Hudang di Banten awas darah Banten teh lamun urang ngobrol ya di Jakarta jeung ahli sejarah. Tapi ulah anu asal-asalan ahli sejarah lillahi ta'ala kula mah lain lalagaan ahli sejarahna nu tulen. Anu tulen di NU aya ahli sejarah tulen, di partai ge aya ahli sejarah nu tulen, di negara aya ahli sejarah nu tulen. Ulah anu asal-asalan anu terkontaminasi ku sejarah-sejarah domplengan ulah. Ulah ieu mah kula mah lalain lalagaan. Mun urang ngobrol jeung ahli sejarah nu asli, aya kuari ge di Jakarta. Aya tilu ahli sejarah nu tulen di Jakarta mun nyaritakeun perkembangan Indonesia tentang kemerdekaan jeung agama moal kaluar ti tilu. Teu kaluar ti tilu beneran kula mah kuari aya. Hiji Banten, kahiji disebut lagi Banten. Nomor kadua Surabaya, nomor katilu Cirebon, ngan tilu sejarah. Heula pokona ieu mah pokona. Kakara tilu-tilu eta ngembang engke Yogyakarta, Semarang, ngan ieu mah keur carita panjang tah mah. Ngan keur carita asli tilu, nomor kahiji Banten, ulah sambarangan Banten mah. Ngobrol jeung ahli sejarah nu tulen anu teu terkontaminasi ku sejarah-sejarah domplengan nu asli tilu Banten nomor hiji. Ulah dikira nu mantak aya kadugalan-kadugalan Banten diantep di Banten mah bahaya gede, lain bahaya boy. Kiaina di Banten lamun geus ngamuk masyarakat dan teu nyaho kaler kidul, asal kiai aing ditangkep pokona mah teu nyaho hitut bang aing. Banten teh boga kos kitu. Coba-coba kiaina ditangkap ujianana boro-boro kakalak polsek polres istana digempur kurang Banten mah. Ieu sejarah Banten lain lalagaan ieu mah. Lamun aya hiji nu dianut, lamun aya hiji jelema nu diidolakeun, toel ujianana teu nyaho nanaon jeung bangsana sorangan gelut Banten. Tah eta diakui eta mah secara global we. Nomor kedua Surabaya. Eta teh Madura teh ngilu ka Surabaya, Surabayana nomor hiji ampel. Ulah dikira ye sejarah teh. Tilu jelema di Jakarta ahli sejarah nu tulen aya kuari ge. Di NU hiji kan moal dibejakeun ngaranna. Nah, nu katilu adalah Cirebon. Nyaritakeun Indonesia tentang Pulau Jawa, terutama sejarah kemerdekaan jeung keagamaan anak moal lepas ti tilu. Hiji Banten, kedua Surabaya, tilu Cirebon. Mata ilmu Banten mun ditarungkeun menang bae asal ulah liwat kali Cikande. Sakitu bae eta mah geus ti dituna bae geus kos kitu tah mah geus. Geus kos kitu bae sama ti dituna. Asal liwat kali Cikande bae kajen kumaha. Eta kali lain sambarangan kali eta sing hade. Masya Allah. Ke kukula didongengkeun kali eta kok aya kos kituan, aya wali Allah anu ngajaga kuari ge aya. Didinya teh kuari ge aya tah Tangerang teh, Tangerang ieu mah Tangerang mah Tikoro. Tikoro, ai Tikoro mah ngeunah teu ngeunah liwatna ka Tikoro. Ngan teu seubeuh-seubeuh pan Tikoro mah. Geus, eta sejarah kolot teh kos kitu. Nya lain lalagana ieu Banten, ilmu Banten teh ilmu kadugalanana aya bisa ditarungkeun ilmu Banten mah. Ilmu kakiaiana aya, ilmu katasawufanana, pengembang torekat adalah Banten nomor 1. Di Mekah tilu murid torikoh, satu Banten, kedua Demak, tilu Surabaya. Mun aslina torikoh teh kos kitu Banten tetep nomor hiji bae. Ngembangkeun tasawuf torikoh Banten, ngembangkeun kadugalan Banten pucuk umun. Ndek kumaha tuh asal di deuleu hiber satungtung deuleu pucuk umun mah. Eta lain lalagan kuari ge aya keneh. Tah nu kuari ngaji make iket eta jelema teh wah. Anjing, atuh lamun ningali sejarah emang kumaha gitu. Lamun jelema teh nyaho sejarah moal nyaho obor, jadi kiai na teh nyaho obor, jadi pamarentah na teh nyaho obor. Sejarah bapak daripada bangsa itu sendiri. Nu mata kecekelan sejarah tak nu asli, tapi sejarah berikut ilmu-ilmu nu asli. Lamun teu asli epes meer asal ditah jadi jurkam bae, asal boga mio bae. Teu teger teu nyekel sejarah mah. Tah torikoh Banten, Gus Dur pernah nyaritakeun, jangan main-main dengan Banten, hati-hati dengan Banten. Gus Dur eta kadugalan Banten, pencak Banten teu tamat ge bisa tarung di Banten. Pencak teu tamat bisa tarung coba. Tapi lamun urang Bogor tamat ge tarungna eleh bae. Bogor heran eta urang Bogor kok. Belum ditanya pencak berkah sabaraha? 12 kembang. Tapi di Banten mah kakarak tilu kembang ngajotos ge runtuh kabeh. Sakali teu runtuh modar nya. Tetep Banten lain lalagan. Emang kumaha gitu. Dengan harisma ulah nu belah ditu Ki Bustomi bae, Ki Bustomi panggil ke Jakarta, tembaknya ditembak beneran Ki Bustomi. Tembak cek aing ku dia. Nah, asal geus bahasa dia bae ge moal teu terak tah. Lamun masih kene sia kene terak. Entak kurang ge, awas dia. Ulah sadia dia nah. Tembak ceder ngebul, sujud di dieu. Ji emang kumaha gitu. Abuya Dimyati, tangkap, oleng nu nangkepna, koleng nu nangkepna. Emang kuari eueuh kitu eueuh aya kene ulah disangka Banten teh moal leupas ti ilmu-ilmu kos kararitu. Moal teger Tangerang, Serang, Banten mun eueuh keneh kiai nu model kos kararitu. Moal teger mun eueuh jawarana. Tetep bae jawara jeung kiai teh di Banten mah sakumaha tanduk. Tek we. Deuleu ka dieu jawara, deuleu ka dieu kiai. Sok, deuk ilu ka mana sia sabodo sia. Cak masyarakat aing mah kumaha aya duit teh kumaha sia bae geus atuh. Tah Banten mah tetep bae di Banten, di Belanda, di Belanda, di Belanda, di perpustakaan ditinggali tek sejarah Banten paling luar biasa. Hati-hati cek orang Belanda, eh? Kamu ke Indonesia hati-hati dengan Banten. Oh. Sing ada tuh orang Belanda teh kos kitu tah. Masya Allah, Wilhelmina amanat baheula. Wilhelmina baheula Indonesia tiga, hati-hati Banten, Surabaya dan Cirebon. Ulah lalagaan, boga sejarah lain lalagaan. Mantak sing hade. Deuleu, aya eueuh gereja, aya eueuh bin gedung film di Pandeglang moal aya. Kunana teh sieun Serang mah aya lantaran keresidenan, tapi ketika gerak di Serang kucar kacir hujan. Ieu Tangerang bae ge Tangerang geus aya nu haharewasan ka kula. Awas cenah Tangerang ieu bakal aya gereja terbesar. Siapkeun masyarakat. Nah, kula mah geus noelan, golok. Golok asah ulah sieun-sieun sabilillah. Awas da jegir daerah Pasar Kemis ka dieu gereja darah hujanan ngalir. Sebab lain lalagaan ieu mah, bakal anak incu urang nu bahaya. Gas golok ti kuari, asah. Memeh gelut, embe heula. Ye lain lalagaan ayo gerak kertak-kertik hujan di Tangerang. Sebab geus aya sen ieu mah lain lalagaan. Bahaya kahareupna. Mantak mudah-mudahan jawara dipanjangkeun umurna. Sakali deui mudah-mudahan jawara dipanjangkeun umurna. Sebab anu bakal ti heula kula mah jawara heula kajeun kena pararaeh. Ieu emang gunung ki heula zaman Kangjeng Nabi ge jawara nu dititah ti heula. Ieu teh teruseun Kangjeng Nabi, terus terus ngan jawara endek dilepaskeun suntik heula. Naonna peler lah tuh. Suntik heula. Ki Hairun baheula disuntikan jelema pelerna. Jadi gararaga. Emang ilmu eta aya keneh tenang bae keneh. Kayak disuntik nyaho gagah nyaho pae. Masya Allah, ini mah keur carita pamimpin ieu mah dina Al-Qur'an heula. Wa may yatawallallaha saha jelema nu ngajadikeun pemimpin Allah, jadikan pemimpin Rasulullah, walladzina amanu, awas, fa inna hizballahi humul ghalibun. Jadilah tentara Allah, kesatuan pemimpin jeung masyarakat li'ilai kalimatillah, ngaluhurkeun agama Allah, jadi tentara Allah. Asal geus jadi tentara Allah, tidak mau tahu pokona mah. Deuk kumaha tah deuk kumaha perang bakal menang bae. Cak dina Al-Qur'an fa inna hizballahi humul ghalibun, tentara Allah pasti gerekeun kafir-kafir. Asal bebeneran kabehan ti mimiti presiden datang ka RT na ieu alladzina yuqimunas wa yutunaz wa hum ra wallahu a'lam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم يا شهيدا غير غائب ويا قريبا غير بعيد.